Para mitra, wilujeng ngadangukeun deui. Dongeng enteng nu judulna Jawara Demit karya Bapak Entang Sumarna. Upami telepat nyaeta Anden Padmi parantos aya di tangan Abah Lamdaur para mitranya. Mangga urang teraskeun bae wilujeng ngadangukeun dongeng enteng nu judulna Jawara Demit karya Bapak Entang Sumarna. Para mitra, angin leutik humiliwir nembus kana pantok kamar. Sumaramah minuhan sapajuaran nebak kanu keur ngalenyap. Rambut galing aroyag, bulu soca nu calentik, alis nu ngajeler pae. Ngadadak semu arobah ting kaleper katingana. Kulem semu nu imut ngegelenyu matak ngirut. Pameunteu ngadaun seureuh lambai ngadaun eceng. Ceuk saha we teu geulis. Hade wanda hade rupa mustika kembang pasantren nu ayeuna keur nanangan cocoba binuh ku kanyeri jeung kapeurih. Nden Padmi ngalilir tina kulemna renyag prabawa kareuwas asa dina pangimpian para mitra. Bet geus aya dina pajuaran agreng dina kasur empuk barodas bantal ngeplak seprenya cas warna kulamuna. Ah nah iya aing cebet geus aya di dieu. Di mana tuh aing teh? Gerentesna bari lurat leret tuluy ngusap beungeut dua kudua dampal leungeuna anu marecut maracuk eurih marucuk eurih para mitra. Tetela aing teh lain ngimpi tapi naha aing bet aya di dieu? Imah saha ieu teh nya? Barang tetela manehna aya di tempat eta lain bae ngimpi tapi saenyana ras inget waktu keur digugusur ku Arda Mardi kadatangan ku alitan bocokok nu ngarebut tur ngarempug Arda jeung Mardi. Den Padmi ngekebeg tang tugas kajabel ku bocokok-bocokok dibawa ke tempat ieu. Tina kituna manehna ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Duh Gusti, abdi ampun Gusti, teu sangka abdi dugi ka kieu-kieuna nedap panang tayungan. Duh Gusti, beluk nyuuh dina kantal guk-guk teu eureun-eureun bari sumambat ka ditu ka dieu. Duh Kang Ahmadi, abdi tulungan Kang. Ieu abdi aya di tempat jalma-jalma jarahat. Abdi moal aya harepan ti asa lami ku merenang di alam pawenangan. Upami sarupa kieu mah Kang Ahmadi, tibatan abdi kedah nyerenkeun diri ka jalma nu martabatna iblis, kalakuan saperti hewan, kajieun abdi ngalukesar kaya banusan. Pejah dada kiwa kalawan tengen, raga papisah jeung nyawa. Duh Kang Ahmadi, abdi tulungan Kang. Segeruk deui manehna nyegeruk munggah ka nyanyerian ras inget ka Ibu Ramana anu tangtu dilemur keur pada-pada kabung bulengan malah tada teuing-teuing karoceakna. Keur nyegeruk kitu para mitra, teu kanyahoan jol kebrug pantok kamar aya nu mukakeun. Atuh kacida we Nden Padmi teh ngarenyagna tuluy cengkat bari ngareret kana panto nu ngagebrug tea. Beuki ngarenyag we ngageter saluar awak, dumeh katempo ngajanteng hiji lalaki jangkung badag. Kumis baplang sangadulang kodeglir pabinihan jadi, pakulitan kereng sarta geleger sora seurina semunu ngageleger handaruan. Gelis, gelis. Tong kaget gelis. Ieu teh aya di imah pun engkang. Dihaja ku pun engkang dikulemkeun di dieu sing raos-raosnya. Mana horeng manehna teh kilam daur para mitra kapala rombongan di dinya. Sedengkeun Nen Padmi kalah kacalangap mata simeuteun bari sakujur badan ngadegdeg bakat ku sieun. Nempo jalma sakitu pikasieuneunana malah barudak mah moal teu lumpat mun pareng tepung jeung lam daur teh meureun. Gelis Nen Padmi, nah anu gelis kalah ke ngahuleng, teu betah aya di tempat pun engkang degelis, palai langkung raos batan kitu. Mangga nyarios ka pun engkang, tangtos ku engkang gebakal dilaksanakeun. Ceuk lam daur bari seug ngadeukeutan kana kasur malah gek diuk sisi ranjang. Nen Padmi ngan sakitu kituna nyaritana bari jeung gancang ngised bari mepen para mitra. Ngajauhan lam daur sarta beuki ngayak-yak we tina bakating ku geus asagep-asagep dijambak ku lalaki pantar kitu mangka ningpi kasieuneun. Ih najis teuing, aing mah mun dijambak ku nu kitu wanana teh najis.
Kitu cek gerentos nen padmi bari jeng tewarat nemong kendai penget kalam daur nu mencerong bari muril-muril kumis guma septur gulak-gilak jeng nyerenge hanyaka alhuntuna teka temong para mitra najan serigi kapiningan ku kumis nu ngaroyom kaharep. Nah gulis dacan ngawaler ka engkang palai naon nu gulis dem. Bari geus dek naek sukuna sabeulah kana ranjang maksudna hayang ngadeukeutan beuki deukeut malah geus hayang geuregep geurep pe meureun ngajamak nu geulis. Narek naon atuh tatanya ka kuring teh jeung naha kuring dibawa ka dieu? Kuring mah mending asa aya mending di alas di badawasa we sare di tatangkalan pacampur pagalai jeung monyet ge kajeun. Cek Nen Padmi kakara manehna ngajawab tur neger-neger maneh. Ku bodohnya ari nu geulis. Nah mending mana kulem di dieu nu dibolasakan di sepreaan tur bantal nu raraos sareng kulem dina tatangkalan dirarenyohan ku monyet nu pikasieuneun sareng oge ku ajag disarurakan. Cek Lam Daur. Kajeun? Ah, kajeun teuing mending keneh monyet ting rarenyoh ting tarowel ka awak kuring. Pantes da binatang sato hewan taya nu kanyaho. Tibatan ku manusia manukasa anu kasebut makhluk anu pangmulyana tapi karanjingan perwatak setan nu angkara murka. Cek Nen Padmi bari jeung teu lieuk-lieuk kana beungeut Lam Daur mah dasar jalma badeur Lam Daur mah dicarekan kitu teh teu ieuh kirim-kirim kalah kanya kakak deui seuri teu beda ti Sri Rahwana keur ngolo-ngolo putri Mantili. Ku lucu ari nu geulis. Najan engkang dicarekan gerido pisan sabab engkang teh teu aya deui kameumeut iwati salira nu geulis. Kumaha geulis kersaku kupun engkang didamel bojo sing percanten ka engkang geulis engkang mah lelengohan keneh orisinil geulis. Rawitra deuh orisinil ya mah masih keneh buatan pabrik. Beuki leuwih matak pikacuaeun we para mitra caritaeunana teh. Nen Padmi menige sayang gerak kecroh-kecroh we ngaludahan. Lamun seug derasian panterangan pikeun awewe, najan cuana pohara ge ulah rek wani-wani ngaludahan ka lalaki. Tuh para mitra adi-adi sadaya, eta geuning teh nya. Eta teh katerangan. Keh heula. Nah make tumanya kitu da kuring mah teu neneangan lalaki ongkoh. Nah atuh make dibarawa ka dieu. Jeung deui kuring mah lain ngahaja luntati imah di paraling ku manusa-manusa anu ngaraja setan. Ibarat turunan Raja Angkara Murka. Nen Padmi beuki we amakna teh malah jeung tika kreket waosna muncereng manehna matana ka babah ka Abah Lam Daur. Nah make nyarios kitu geulis ulah kitu moanya geulis-geulis bet wantu nyarekan ka engkang. Nah tu kabita ku engkang tuh naon kakirangan diri engkang palai naon mau burung dilaksanakeun. Cek Lam Daur teu ieuh aya euih-euihna najan ku Nen Padmi dicarekan lak-lak dasar oge. Ai nah make jeung kabita ku harta bana anjeun kuring mah teu sudi teu hayang najan sagala loba oge ari kudu make barang-barang nu teu halal meunang rarampok babadog mah teu sudi mending ge kuring mah paehan we sakalian top tagira paragatkeun beuheung kuring ku anjeun. Kuring mah suka keneh paeh suka ngalungsar jadi banusan dirurub ku taneuh beureum batan kudu daek nyorang boga salaki kanu pantar kitu jahatna. Ngarti anjeun teh kana omongan kuring mun ngarti kuring geura anterkeun di ka tempatna tapi mun embung nganterkeun atuh geura pesata pedang anjeun teh parak geura sabatkeun kana beuheung kuring masing sapat. Nen Padmi jungnang tung para mitra tina ranjang tina bakat ku nafsu jeung cua kana omongan Lam Daur gegejlig jeung tutunjuk kana beungeut Lam Daur sigana toh pati jiwa raga tibatan kudu beunang kahormatan mending keneh pisah jeung nyawa. Sigana para mitra Lam Daur teh jengkeleun ngolo-ngolo teu hasil manehna geus ngadegdeg nafsuna malah hayang kepoe ngabarontok tapi ceuk gerentesna keneh meureun manehna teh keureuwaseun keneh isuk pagetomatan wande ku aing beunang diolo. Atu dina teu beunangna diolo dilelemu matak naon dipaksa da mulai nunulungan ieuh ka manehna ge. Tidinya kakara manehna nyarita ka Nen Padmi. Wah Nen Padmi keur ayeuna mah keun ku engkang diampura nya najan bebeakan nyarekan tapi poma engke atawa isukan lamun masih keneh kitu teu ngagugu uang kelang tah tan wande sakahayang anjeun dilaksanakeun dipaehan ku akang ngarti. Pek ayeuna mah pikir heula ku anjeun
Kukituna teh bari teu nunggu jawaban ti Nden Padmi, manehna buru-buru kaluar, gebrug panto dipeubeut, ditutupkeun cepret di kunci ti luar. Nden Padmi batin nafsu para mitra, mun kawenangan mah meureun rek ngahaja nubruk panto. Kurang ajar lalaki nu karanjingan iblis, mana horeng kitu, duh Gusti, mugi Gusti nang tayungan ka jisim abdi. Mugi abdi ulah di kedah dikenging kahormatan ku manusia sapertos kitu. Duh, ama, ibu, ieu abdi engga susul, ama. Kang Ahmadi na engkang teh teu aya nyusul ka abdi atuh. Kitu sumegruk turut cumelukna Nen Padmi teh. Para mitra harita manehna inget ka Ibu Ramana. Inget deui ka Ahmadi. Anu memang najan cangkung si nepi kaca carita silih bukakeun rusia hate. Da puguh boh Ahmadi, boh Nen Padmi dina batina mah masing-masing. Geus aya nyangkorah rasa duriat. Kataji ati ka pentang duriat. Ngan sotenan teu pada ngaluarkeun maksud jeung tutungkusan kalbuna, duanana pada-pada dina ragu-ragu. Ahmadi ragu-ragu, inggis ditampi kunu geulis, inggis kubisi rempan kusugan, gede karumasaan, peda Nen Padmi mah putra ajengan, sedang manehna santrina, teu wani rek waleh ngararaos isin ku ajengan. Geus teu puguh cicing para mitra Nen Padmi teh. Blak nangkarak pluk nyuuh bari rambut dikusut-kusut dikekesak bawaning ku pusing. Cisoca merdel teu aya saat-saatna. Sumamat ka pangersaning nu kamaha kawasa jembarna ka Ibu Ramana. Duh, Gusti nada pangraksa. Panang tayungan. Abdi sumpah ka pangeran sabios abdi dicabut umur. Tibatan abdi kedah digadabah dihina ku lalaki nu teu aya kamanusaan. Perwatak iblis nafsu hewani. Duh, ibu, ama. Bluk nyuuh dina bantal, tonggong leungeun nyang saya, nyangga sirah sarung bantal dipake nandian Cipanon. Para mitra, urang tuna carita Nden Padmi, ayeuna kocap kendang daunan tingarulang kawas nu ngagubayan. Angin anteng ngahiliwir ngahiuk nebak jajantung, nukir nandang gandrung, sora manuk menirecet dikukur bangun ngaleguk, ngalegruk para mitra, nyalegruk. Manuk hingkik sada cerik, saeran haruman deuar geuri nu pinuh kanyeri, katamah ku ciang-ciang bangun anu ngalelewang, tongeret matak nyeredet kana hate, nukir udet. Jajaka katalang sara leungiteun buah hatena, lempang sakaparan para nete akar ngeuming jangkar nyorang jungkrang mapai jurang. Tayalian Iwati Ahmadi nugeus aya kana dua poe dua peutingna, gandrung buyung kapirangrung ngaprak nenyangan Nden Padmi nu leungit ti gigireun waktu eukeur ti brasare. Duh, Nden Padmi, kamana atuh saliran Nden teh? Deudeuh teuing geulis boa-boa aya nu ngiwat ku durat maka pangindra jala, karaman jalma jarahat. Duh, geulis. Gusti, Gusti, bluk manehna ngadadak ngagubrag para mitra nyuuh dina akar kai, ngagukuh kawas awewe tina awaking, tina saking kuleungiteun ku buah hatena. Malah teu petot-petot manehna nyarita di barung ku pegat-pegat. Teu sangka nepi ka kieu pernasiban diri. Takdir kudrat nu maha kawasa, keur mah jadi bapa jeung adi geus korban akibat kaganasan durjana nu dengki. Duh, Gusti, mugi abdi dikiatkeun iman. Mugi Gusti nang tayungan ka abdi kalayan pinuh ku kakiatan lahir sinareng batin. Kari-kari aing manggih deui katunggaraan jeung kasedih nu sakieu paitna. Nden Padmi, boa Nden teh ngalaman korban sapertos pun adi Suryani. Mugi singkiat geulis. Iraha atuh tiasa patepang deui sareng pun engkang. Nyakerukna Ahmadi munggah ka nyanyerian sanggeus leler Cipanona ka karangusap beungeut bari nyarita sorangan. Nden Padmi, engkang moal alang kumapalang, antosan engkang nu bakal bumela. Engkang ge ngarti pikeun jalma-jalma nu hiri dengki, jahil kaniaya. Tapi sajabati eta engkang ge ngarti yen sakur anu bisa manggihan salira Nden tan wande jadi panutanana, ditikahkeun ku Tuang Rama. Keun etang-etang rek jadi si kuci pelakna we. Engkang bade ngantos di pasantren susuganan enjing pageto. Aya nu tiasa menakan salira Nden. Geulis Nden Padmi.
panginten salira tetang tos miharep sangkan engkang tiasa ngabelaan ka salira. Nanging kange engkang ngarasa linglung kamana atu kedahna nyusul. Mudah-mudahan para santri nunyuk ceruk milarian salira enen enggal papenak sareng enen. Sawios engkang mah bade ngantos we di lembur. Kitu gerentesna bari tuluy nangtung deui. Ret ka kenca, ret ka katuhu. Kakara manehna leumpang, kakarayapan dina sela-sela kainunga badeg. Nete akar ngeminjang kar papakean geus rungsuk para mitra, rungsuk rangsak leuh balas ti kakarait. Saja jalan teu weleh lumengis pikir sumereset hate sakapeung lumenyap rasa. Loba pisan nu kacipta jeung kabayangkeun ka nyeri jeung kasedih nu karasa ku manehna. Rongheap rupa nu jadi bapa kabayangkeun serengeh seuri. Adina kacipta waktu indungna jumerit bari ngarontok ka manehna. Basa manehna datang mamawa manyit adina Suryani tea. Keun. Aing moal akalang kumapalang. Aing rek neng nunggu heula. Nah bakal aing manggihan kitu Nen Padmi teh atawa moal. Kacatur para mitra. Harita geus aya dua poe dua peuting urang alas batu susun nyaeta Pajagur jeung balad-baladna geus araya di tempatna deui kalawan boga tahanan dua nu ngaran Arda jeung Mardi. Hiji waktu, Pajagur ngumpulkeun balad-baladna di luhureun imah anu pernahna dijeroeun guha teu beda ti patempatan Lam Daur Bae. Hei camo, coba tahanan urang antuh anu sina kaluar bawa ka dieu. Jeung dina hateu pohoye geus dicukupan barang daharna teh, poe ieu atawa acan. Cek Pajagur memang Arda jeung Mardi teh sanajan kasebut ditahan oge atawa boyongan ku Pajagur teh dingeunahkeun para mitra. Tempatna di kamar jeung dibere ranjang di kasur anu empuk, bantal nu bodas para mitra, kulambu ngeplak bersih, barang dahar teu kurang tur tungarareunah pisan kaya ning susu coklat, roti jeung keju, bubuhan sagala aya maklum kasebut kaayaan di tukang ngarampok jeung bebega di perjalanan. Parantos Pak, nah kedah dikaluarkeun kitu. Dinten ieu teh tema kicamo para mitra eta minangka balad anu kahijina. Nya sina ka dieu poma ieu ulah disentaknya rek dikasaran ulah dikasaran yeuh. Ceuk Pajagur bari neuteup ka kicamo. Oh mangga Pa. Teu lila kidi kicamo rek neangan Ki Arda jeung Mardi. Camo ngetrokan pantok kamar nu ditempatan ku Arda jeung Mardi. Saha ceuk nu ti jero sim kuring biwarangan Pajagur sumuhun. Pokna nu ti luar nemalan nyaeta Ki Camo tea. Oh mangga temal Ki Arda. Cepret kuncina dibuka, malah teu saperti tatahanan dina umumna. Kunci teh sok dicekel ku penjaga, ieu mah dihaja dibikeun we ka Ki Arda jeung Ki Mardi teu dijaga itu ieu salila aya di dinya teh saukur diwowoe ku kadaharan nu ngareunah tempat anu ngareunah. Aya naon pangna salira nepangan kuring teh? Ceuk Arda bari ngelol tina panto. Pajagur miwarang supado salira duaan nepangan ka Pajagur di payun. Ayeuna pisan ka iring kusim kuring tema Ki Camo leuleuyna keur malah semunu ngahormat. Oh mangga antosan. Di hayu urang areuk ka hareup urang diangkir ku Pajagur cenah. Ceuk Arda ka adina. Mangga Kang kerek disalin baju heula. Mardi gesat-gesut salin baju di dagoan ku Ki Arda jeung Camo. Geus beberes ka karamanehna kaluar rek nepungan pangangkir ti Pajagur teh. Sakeudeung ge para mitra geus nepi hareupeun riungan anu dipingpin ku Pajagur. Kadieu saderek. Urang ngobrol di dieu yeuh jeung sarerea yeuh. Sok ah urang babalagonyangan di dieu. Ceuk Pajagur marah mai pisan kadatangan Arda jeung Mardi. Malah pikeun Arda jeung Mardi ge geus teu asa jeung jiga, geus teu asa aya dina tahanan lantaran anu nawan teh Malik Bageur kamaranehanna. Mangapa ceuk Arda jeung Mardi sarta gugek dariuk nyang hareupan ka Pajagur dariukna cukup sarila dina jukut tegalan bae. Kieu pangna saderek duaan diangkir ka hareupeun bapa tayalian Iwa direk tumaros. Nah saderek duaan teh betah aya di dieu, pokna teh duh kantenan Pa abdi teh ngaros betah yeuh aya di dieu. Malih langkung ti di lembur abdi pribadi. Jawab Arda kitu deui Mardi unggeuk-unggeukan tanda satuju kana omongan lanceukna. Atuh syukur ari betah mah. Prak di dieu moal aya kakurangan. Rek dituangkeun sakumaha mistina rek dipakean sakumaha oge haradena di bapa moal kurang. Tah ning batur-batur nu aya di dieu mah garindingnya. Tapi kieu yeuh bapa teh boga karep yen hayang ngasupkeun saderek jadi balad bapa.
da kapangih ku bapak tina katangina sanana, tina kacepetan waktu dihurup ku balad-balad bapak kamari. Kening saderek teh kalindang ri katanginas, tina ulin silat. Ah, kumaha satuju upama ku bapak dijeun tentara bapak, cek pajagur bari marahmai. Duh, kantenan wae kanggo matu bapak, sumangga kanggo abdi duaan sareng pun adi, tangtos moa nolak kalayan kalintang sugemana. Jawab Arda jeung Mardi jos semu atoh we rek dijieun balad pajagur teh da eta meureun para mitra pedah manehna geus kawowoi ku dahareun nu ngarinah pakaian anu harade tur patempatan nu bararetah. Atuh kacida bapak teh bungana yen saderek Arda jeung Mardi kersa jadi balad bapak. Nah hiji jeung bapak, tangtu ku bapak digajih nu gede saban bulan. Dahareun jeung pakaian tong mikirkeun meuli ku bapak tangtu bakal dibagi. Cek pajagur bubuhan manehna maka sebut kapala rampok gerot, tangtu loba harta banana hasil tina rampogan teat. Kumaha para saderek satuju kaya duaan dijun batur ku urang didieu? Pajagur nanya kabalad-balad nanu hareubeul. Satuju, kabeh saur manuk para mitra ngajawab pada satuju. Syukur, syukur upama geus kasatujuan ku sarerea mah. Taina kieu yeuh, nya. Pikeun sarerea lain bae ka saurang-saurang boh kanu anyar nya eta kasadrek Arda jeung Mardi, boh kanu hareubeul, bapa teh boga picaritaeun nu penting pisan. Ari maksudna tayalian. Bapa ngarasa tegenah ku ayana urang asup ka bawahan palam daur, jadi ka asup patalukan anu setiap minggu kudu caos upeti kamaranehanana, nyaeta ka urang ku hapitu. Tah alhasil urang teh temutlak didahar jadi hasil urang teh. Ku urang wungkul tapi kacoceng ku kuduna mere upeti kalam daur. Bet asa ngeunahna keran manehna teh. Oge lain ti eta bae. Urang ngarasa tegenah pisan dititah neneangan awewe tur nepi ka hasilna, kari-kari ka urang mah taya ieu hadiahna. Eueuh pisan kaingetanana. Cukup ku nyebutkeun syukur di mana ayana sapapait sama manis jeung urang sakumajang jina bareto teh. Ari antukna mah ripuhna we urang teh, karasa. Lamun untungna mah ka urang mah tara ieu aya kaingetan. Upama aya karipuh anak buah dikukusruk, di mana aya kauntungan ditilap anak buah teh teu dibere nyaho. Tah dina nyerahona ge ukur sina karumetap, tambah henteu teuing cukup ku dicocok sahargaeun cengek atawa rokok sabungkus. Geuning buktina urang nu ripuh sarerea neneangan awewe nu geulis nyaeta Nen Padmi. Geus beunang mah kapan manehna nu boga untung? Kenah we meureun ngagalemohan nu geulis. Ceuk pajagur nyaritana eureun heula, diselang ku nyeungeutkeun heula surutuna. Kila payeuh. Nah maksud bapa teh kumaha numawi nyarios kitu teh? Tanya Ki Camo bari jeung neuteup ka pajagur. Eueuh deui jalana, iwati urang kudu bebas tina jajahan manehna. Urang tong daek jadi patalukan ku hapitu. Ayeuna poe ieu urang ngarurug ka ku hapitu, meumpeung maranehanna keur meleng jeung meumpeung lam daur keur jongjon dibang berangkeun kunu geulis tan bande manehna teh dina kaayaan meleng. Tong asa-asa ancurkeun kabeh jeung balad-baladna, Nen Padmi paling deui pikeun pipa panjikanan bapa. Keur naon make dibikeun ka manehna, nu ripuh urang ari geus beunang dibikeun ka lam daur. Ngeunah ehe teu ngeunah eon kapan? Ceuk pajagur bari murintil-murintilkeun kumis, bubuhan kitu biasana sok ngalagajawara. Satuju, satuju, atuh bubuhan sarerea padanya tujuan, keelanan pak. Upami lam daur sabaladna ancur diruruk ku urang sarerea ti dieu, tuluy Nen Padmi kabanang ku urang. Nah eta Nen Padmi teh kangge bapa wungkul? Tanya Ki Bandi bari nyarengi. Unyatang tukur bapa, sababuanya awewe hirup dibagi onaman mah nya bagian bapa eta mah tuh, temal pajagur bari nyarengi. Wah teu adil atuh pak, kapan sur bapa kudu adil jeung naon teh batur saperjuangan. Nah tuh pami ngaraosan sekali sewang matiasa, ceuk Ki Bandi bari nyarengi. Aita direken naon euy. Nah ari silaing bet sirik ku sakitu ka dewek teh nya. Heug wae euy dibere sakali sewang yeuh. Ngan
kudu di mana bapa geus sewa. Ya. Jeung teu meunang leuwih ti sakali sewa, ngarti? Kitu ceuk Wajagur dasar kasebut jelma-jelma nu geus wungkul dina jalan kamasiatan. Ih, nya kitu saya sok ditambah-tambah. Abong aya lalayananana nu sabanding jinah jeung maling, daek maling tangtu laun-laun daek maen, atawa sabalikna mun daek maen sok daek maling tuluy madon nepi ka mateni para mitra. Tuh, geuningannya para mitra. Jadi jelas pisan nya. Naon-naon anu naon teh runtuyanana lamun jelma anu jadi anu anu anjing saterusna kitu para mitra. Mangga urang sami-sami diajar nyegah para mitra, urang sami-sami diajar nyegah, urang teraskeun. Teh sawios pa pokona mah beres lah urut geuteuna naon. Ki Bandi seserian meni nyakakak nyakakak bae atuh kabeh milu seuri Iwati Arda jeung Mardi nu saukur nyerengeh tamba teu hadete. Da teu harayangeun seuri yeuh manehna mah malah hatena siri. Kurang hajar aing nu pangheulana Mang Inen Padmi direbut ku ieu dedengkot. Aduh kari-kari majah teh baruinang na kurang ajar mun wani ku aing diamuk sia. Kitu gerenes Arda ganteuna mungkin semu para mitra. Kumaha nu alanyar jadi balad bapa geus kan ngancurkeun urang guha pitu bari maling deui Inen Padmi? Ceuk Pajagur nanya kaki Arda jeung Ardi. Arda jeung Mardi para mitra. Ih, ari kanggo kuring mah mangga wae pa, atoh wae malah nu aya. Tibatan Inen Padmi ditikah ku palam daur, kapan meuning ku bapa? Keun sim kuring duaan sareng pun adi, sanggem ngarebut mah tina tangan lam daur. Sanggem pokona malah, loh, kitulah pokona berjuang we. Cek Arda haget naker samun nguntup nguyu. Bener pisan saderek bener. Mending dikawin ku bapa. Beureun sakumaha ceuk kasanggupan bapa bieu. Inen Padmi mun geus beunang ku bapa, sarerea kapan bakal kabagian sakali sewang? Ceuk Pajagur menik senang pisan sigana teh. Tong sieun saderek, sarerea boga jatah, malah mun bisa usul tambihna jatah dua kali sewang, kapan eta teh langkung adil? Ceuk Icamo bari seuri. Ih, ari taun teh ilaing mah geus dibere sajengkal hayang sadeupa. Sakitu ge kapan geus untung di dieu mah aya kaadilan ti bapa sedang mun kilam daur wah cadu teuing euy kudu kawas bapa kitu. Ceuk Ki Jagur encan-encan nyaan ge hasil geus diparebutkeun atawa parebutkeun marebutkeun catur tanpa bukur. Banyol ya tupa eta mah. Dabdi maongko jeung pamajikan di lemur ge geus teu pati henteu seun. Eta sok aya nya kitu teh seun ah. Boro-boro kikituan dahar ge tarapati ancin seun. Sahuap sakeupeul biasana paling-paling 3 senok tembok. Ora mitra duh. Eta camo bari seuri. Ih, ari si lain kos dewek dengar ti wae sia ngomong teh. Mana kitu geus si lain teh rewog deuleuh hartina. Tong loba teuing ka picatur deuleuh. Urang siapkeun segala pakarang jeung perbekalan. Ti dieu urang kudu talumpak kuda di mana geus nepi ka perbatasan kudu taruna tong terus dibawa ka ditu. Lantaran nu penting bisi garewa, ya. Tah, ngan pomayeuh di mana engke urang nyerang kudu ditaralegos peureungitna. Iwati panon nu kudu dikapindingan. Ulah rek ngatarakeun maneh, ulah rek ngatarakeun teuing yen urang nu ngarurug ka manehna. Ngarti? Ceuk Jagur buru-buru nitah ngarurug ka tatan-tatan rek ngarurug ka guha pitu. Ngartos, jadi wa, jadi. Kabeh bubar tina riungan, rek tatan-tatan nyiapkeun pakarang jeung kuda tur papakeanana. Para mitra, teukung silila geus ngaliu deui hareupeun Pajagur. Oge Pajagur geus siap make papakean sing sarwa hideung sakumaha biasana papakean oah. Arda jeung Mardi geus teu tinggaleun. Manehna make papakean sarua jeung balad Pajagur, tragos hideung sarwa hideung pakarang pedog ting tinggalober. Siap euy, siap euy. Buru-buru nararekana kuda. Ayeuna keneh kudu miang. Ceuk Pajagur bari jeung manehna miheulaan naek kana kudana. Lobana balad Pajagur ayat 15-na. Kabeh numpak kuda malah pikeun Arda jeung Mardi mah lantaran can boga kuda masing-masing nya boncengan we kaduaan. Keun wae cenah da engke mah dina derna tarung moal make kuda yeuh. Trit piriwit Pajagur disada tanda komando kudu barangkat. Beretak kuda dilumpatkeun dikenyed lesna malah sanggeus di jalan anu matuh mah paranti manehna kana kuda teh kuda ditalegarkeun munggah ting beretak lompatna tarikna kerang.
Tina tegar sakapeung sok rada boyot, kaayaan jalan rumpil satapakeun jalma, kawantu di tengah pileuweungan, leuweung ganggong simagonggong ongkoh jalanan anyak mudun, arula arileu pungkah bengkol. Sokomo mun kulaleumpangna ti batu susun ka guha pitu perjalanan tilu jameun meureun kuleumpang mah. Tapi make kuda mah teu sabaraha lilana harita ukur sajam lilana. Dina waktu panon poe lingsir ngulon geus narpi ka hiji tegalan nu kasebut wates patempatan Palam Daur. Stop. Pajagur ngomano bari sorodot kudana dieureunkeun bangunu sarentak. Atuh kabeh ting sorodot reg areureun tuluy kuda rame ting hariem. Kabeh ngaheuskeun kuda supaya ulah geruh ting hariem sabab bisi kadengyeun kunu rek diserang tea kumaranehanna. Raketak raketak kuda-kudana dicangcangkeun dina tatangkalan. Batur-batur siap geura malaket tergos beungeut. Kadeo, nya, yeuh. Saurang ulah aya nu lales kalesotan topeng euy. Bisi kapanggihan kumaranehanna yen rombongan urang nu nyerang. Tong sina nyerahun, malah mun bisa tong loba nyuara bisi suara urang kenyahuan. Ceuk Pajagur papagah ka anak buahna. Siap, Pak. Geus pating karusiwal ngabalengker beungeut tina handapeun panon kana gado. Tur sirah ditergos kusing sarwa hideung estu meles pantes jalma jaradu. Sanggeus kitu para mitra bring arinit malah jalana marabal kanu barala. Awas deui, hah, diselidikeula. Keur nararahaon manehna. Kitu deui poma ka sadarek Arda Katut Mardi pangintipkeun di mana ayana Nden Padmi. Kamar nu mana jeung deui naha keur aya Palam Daur atawa henteu mun aya nu jaga atawa aya Lam Daur. Poma ulah waka ditaragal, kudu dipancing heula sangkan Lam Daur atawa nu ngajaragana sinakala luar heula. Cek Pajagur ngutus ka Arda jeung Mardi pikeun ngintip tempat Nen Padmi. Mangapa? Mangga. Temal Arda jeung Mardi bareng pisan ngajawabna. Bagi jobat, bagi opat jurusan euy. Kepung ti opat madhab. Keun da kataksir bah Lam Daur teh moal kurang moal leuwih ti 20 siki balad-baladna. Beda 5 jeung urang, moal berat sabab urang dina kaayaan keur sayaga. Sedeng manehna keur balanga, cek Pajagur. Baning araya di luar keur ngarariung jeung Palam Daur, siga-siga rek mararyang. Nempo ka hareup nyawe keur ngaliud malah darariuk keneh di komandoan ku Lam Daur. Sigana Lam Daur teh keur wawancara jeung anak buana. Terus teh keun mun geus deget serentak, serang. Di mana geus aya piriwit ti dewek, cek Pajagur. Ari Arda jeung Mardi babarengan nyurunup ngadeukeutan guha Lam Daur. Maksudna para mitra rek ngabongohan asup kana lawang. Malah ngan sakedeung pisan tur teu kanyarahoan boh ku pihak Lam Daur boh ku pihak Ki Jagur. Manehna geus nyulusuk bus kana guha tea nu di jerona mah persis gedong lega tur araheng. Ieu karaton Raja Alas Pandawasa euy di sok teangan kamar nomor 1 cek Arda lantaran geus nyarahun kamar nomor 1 patempatan nu dipake nempatkeun Nen Padmi tean. Tah eta nomor 1 mah Kang. Kumaha kananya urang sangkan bisa mawa kabur Nen Padmi? Sabab mun ditaragal pasti Nen Padmi seperti kamari deui di leuweung ka urang bebeakan nolak embung dibawa cek Mar. Ulah tarik teh nyaritana. Gampang kumaha Kang we diolo we na. Kapan waning keneh urang duaan batan kudu dijieun pamajikan ku raja leuweung mah kapan? Cek Arda bari tuluy manehna dagdagan keketrok kana kamar Nen Padmi jongjon teu aya nu asup ka dinya atuh Mardi api-api luak lieuk bisi aya balad Lam Daur. Saha? Kami mah teu sudi didatangan anjeun. Hei Lam Daur, kami terek dikumahakeun mun terek dipodaran geureprak ayeuna keneh. Nen Padmi nyarita ti jero bari jeung nyangka yen anu keketrok teh Lam Daur. Nen Padmi, sanes Lam Daur tapi akang nu bade ngabela ngabebaskeun salira Nen. Akang teh Arda jeung Mardi tea mugi Nen kersa nampi we kana kabela akang. Ulah dilamikeun deui enggal kaluar bilih Lam Daur sareng baladna arasup. Ceuk Arda nyarita rada bedas da ngarah kadenge ku Nen Padmi. Nen Padmi para mitra ngarenyag ngadangu. Kitu teh. Arda Mardi kumaha atunya? Kumaha we teh pokona aing asa kaluar ti ieu buian. Cek gerentes hate Nen Padmi sedang kenu diarep-arep nyusul kalabah dinya teh Ahmadi kari-kari nu datang Arda Mardi nu kungsi di pikacua ku Nen Padmi. Cepret dibuka lol Nen Padmi kaluar ti eta kamar. Nen, enggak urang nyusul ka eta lawang. Meumpung geus salse.
Engke mah bakal aya perang rongka wala jagur tos ngalingkung ti tunggal jurusan pikeun ngepung lam daur. Cek Arda jeung Kanden Padmi. Kuring mah kumaha anjeun we, hayu buru-buru atuh. Cek Nen Padmi. Yuk Nen yuk. Cek Arda bari rek nungtun. Ah, teu kudu ditungtunkeun we kuring bisa lompat sorangan, asal anjeun nuduhkeun jalan, pek aranjeun ti hareup. Cek Nen Padmi mung ditungtun malah nitah buru-buru ti heula ka Arda. Arda ngelemes tapi teng ngalobakeun waktu para mitra buru-buru nyulusup dituturkeun ku Nen Padmi. Barang Nen Padmi jeung nuduaan geus ting salusup kana sela-sela kai jeung rungkun anu kai nu galede sora piriwit pajagur trit maju. Atuh teu kanyahoan breug teh para mitra kenica katuhu nu nyerang balad-balad palam daur gempur da setengah kabongohan ngan purisat bae teu puguh paburisatna mimiti nama. Atuh nulumpat ka wetan ka tinggang, nulumpat ka kidul ka pentung, nulumpat ka kaler ka seret, nulumpat ka kulon nu banumpat ting jolopong. Antukna deur ngalawan sabisa-bisa ku pakarang nu aya di dinya da lolobana mah pakarangna mah di jero guha keneh. Maju, lam daur teh eleh ludeung ngagero ka baladna nita maju. Seak balad-balad pajagur nyerang ngahembatkeun pakarang pedang, pajagur nyincet ka keca ka katuhu lantaran balad-balad lam daur mimiti ngalawan narajang serangan pajagur. Wah, para mitra, pokona mah pokona mimiti pating gorowok nu tinggaroak pating araduh lain dikieu ramena lain dikieuna, mata ketir mata geumpeur kadengena. Kadenge balad-balad lam daur ting carungka ting curalit ting cerit ting kac ting koceak lantaran kena ku pedangna balad-balad pajagur. Dina keur rame-ramena nu tarung rebutan umur begalan pati, perang pupuh estu campuh dua pihak kanana loba nu pating araduh ting arauh sawareh pating hararahu. Arda jeung Mardi katilu Nen Padmi geus nepi ka tegalan panyimpenan kuda-kuda tea ngan gajleng-gajleng we Arda jeung Mardi kana kuda. Yap Nen, sareng-sareng Kang dina kuda nu ieu yeuh. Ceuk Arda ngajak sakuda. Keun kuring ngarek ni sakuda da bisa. Teu talangke gajleng we Nen Padmi luncat kana kuda ngan untungna Nen Padmi teh bisa tumpak kuda kawantu waktu di pasantren sok rajin diajar kana kuda sabab memakiai kagungan kuda tunggang paranti angkat ka dayeuh. Dengan lobakeun carita para mitrangan beretak pe kuda dikenyat berengbeng lompat meri tegar. Malah Nen Padmi teu ieu risi ngalumpatkeun kudana ditegarkeun malah nepi ka kudana saperti nu depa-depa we tina kacida tarik lompatna. Nu perang pupuh masih campuh silih kubat silih sabat silih tumak silih pentung silih cobok silih cabok silih tonyok silih banting silih piting para mitra ieu mah pada silih-silih we sugan mah da mun anu perang mah nya anu sabeulah kajaba nu jago teuing nu sabeulah jadi teu silih para mitra ayo mun merepak mun neungeulan-neungeulan mun nyabok-nyabok ayeuna ditampiling deureun-eureun para mitra. Antukna ku sabab eleh heula nyerang tur kaayaan anu diserang keur balalanga nyawayahna baladlam daur pabalatak loba nu kasambut sawareh bubar kataburan lompat sakalumpat lampet cul kana barang-barangna malah lam daur sorangan nyalametkeun diri lompat jeung anak buahna teu tolih ka tempatna jeung teu inget kana tutundaanana Nen Padmi anu jadi boyonganana prik terus prik. Kerowok na pajagur atau balad lam daur begiti paparatit katut lam daur napisan sanggis jauh mah sanggis jarauh mah ku balad pajagur teu diberik deui. Geus tong dibarerik deui lantaran ayeuna mah geus pasti jarauh. Tah sawareh nuturkeun dewek asup ka guha pikeun nyokot Nen Padmi. Sawareh deui ngajaga di luar bisi balad-balad lam daur daratang ngabongohan ka urang. Ceuk pajagur paparenta. Kapantos aya dua apa anu nyurusupa ditu mah. Nya Arda jeung Mardi tapi naha teu katempo pipiluan ngalawan tarungnya. Kamara nanya ceuk Ki Camo. Oh iya meureun manehna mah keur nungguan di jero gedong. Hayu buru-buru sawareh tuturkeun dewek. Ceuk pajagur bari init leumpang dituturkeun ku tiluan anak buahna. Barang bus ka jero guha para mitra si di kamar ka hiji geus muka. Diterempo geus taya nu ngeusian di dinya jempling taya suara-suara acan. Wah, geuning geus eueuh yeuh. Arda, Arda. Mardi. Pajagur gegeroan ka Arda jeung ka Mardi tapi sidik taya nu nembalan. Waduh, kamarana ieu mangkluk-mangkluk teh euy? Boa-boa geus teh heula dibaroa kabur ka tempat urangnya. Hayu buru-buru urang sarusul. Ceuk Pajagur gogodeg sigana rada aya curiga ka Arda katut ka Mardi teh. Teu leleda para mitra ngan buru-buru kalaluar dari jero guha, teu marawa itu ieu. Da teu maksud nyokotan barang-barang lian iwa tudu dimaksud derek ngajabel Nen Padmi tina tangan lam daur.
Nah, palengo, aha, Nen Padmi teh mana? Nu di luar naranyakeun malah Ki Bandi mah colohok bengong datang lelengoh teh jeung nempobah jagur semunu amek katara beungeut keuneuh kawas beusi atah beuleum. Seuwe di tempat euy, sigana ku balad-balad urang nu anyar geus dibarawa ka ditu. Ngan lamun nya dibawa ka ditu tangtu urang untung. Tapi kumaha lamun ku si Arda jeung si Mardi terus dibarawa kabur? Cilaka yeuh. Cek pajagur rada curiga lantaran memang tadi nagegeus meunang ngajabal tinu duaan tea. Nyawe pa salah urang yeuna atuh make diandalkeun di titah ngasupan guha ti heula. Kapan sidik Nen Padmi teh beunang ngarebut ti maranehanana? Tangtu maranehanana boga rasa mangih jalan komo meuntas, ngabobok mangih gorowong atuh dibere kesempatan. Tangtu we dibarawa kabur sarua jeung mihapekeun ayam kaheulang bapa, cek Kicamo bari gogorodeg. Nya, wah. Batur-batur buru-buru. Aina urang sarusul deui, bisi nya dibarawa ka lembur urang. Hah. Atawa dibawa ka lembur manehna. Cek pajagur bari lumpat pangheulana dituturkeun ku balad-baladna rek muruk kuda-kuda nu diteundeun di tegal teh. Nepi ka tegalan manehna ribut lantaran kudana eueuh tilu. Aduh oi. Aduh oi. Kuda dewek eueuh yeuh. Kuda dewek eueuh. Nu uing ge eueuh. Pada recok nu boga nama tiluanana kaleungitan kuda. Moasalah. Moasalah diparake ku si Arda jeung si Mardi katut Padmi. Buru-buru susul. Sugan kalemur urang lalumpatanana. Nah, teu baroga mah. Nu teu baroga mah kudana sok ge duaan-duaan. Ngabaronceng. Cek pajagur teu sabar. Atuh diparentah kitu mah buru-buru we. Garajleng ting garajleng kana kuda beretak kuda dilumpatkeun tararik naker. Tapi para mitra, najan kumaha tararik nanu nyusul. Nutiluan boh Arda Mardi jeung Nen Padmi geus hamo kasarusul, samalah maraling jalan teu kana jalan anu biasa diparake tadi kumaranehanana. Tapi mabal kana tegalan eurih jeung kaso sabab ngarah nu nyarusul laleungiteun tapak. Tapi sanggeus kacida jauhna Nen Padmi ngarasa puyeng dina luhur kuda, leuleus lungse taya tangan pangawasa antuk nengan kebut rag-rag dina kuda. Juralit, untung kadareng nyieun ku Arda jeung Mardi. Manehna gancang eureun heula sakeudeung ngareret ka tukang. Aduh oi, Nen Padmi rag-rag oi. Maranehanana tingkara jeleng luncat tina kuda, maruru ka Nen Padmi nunangkuban bangunu kapiuhan, untung rag-ragna kana jujukutan haripu, mun seug kana tunggul atawa akar mah tanwa de bahaya saeutikna buncunur mah kudu. Nen, Arda jeung Mardi buru-buru ngagalulap, ngagulang gaper Nen Padmi memang kaci, memang kapiuhan. Duh cilaka di, kumanya naha mending angkat we kitu kana kuda bisi kaburu ku balajagur kasusul. Banyak hoan kapal badieu kapan motong jalan. Tu tempo jalan ka dieu mah Kang tuh geus ka tempo rungunuk napi lemuran. Jauh sotena atuh ka jalan tadi mah ada bulat beuli tur ka lebak. Meulitna di katonggo ka tempatna jagur. Cek Mardi manehna kawas nu apal. Duh. Nyanya geun atuh sina ingetin heula nya. Moal nyari kudu hiji deui. Teu kabawa naman mah kuda teh tah. Engke mah urang salse di ditu Nen Padmi sina tumpak luhur kuda. Sarta kudana tungtun tong make lumpat da sidik ning geus deukeut ka lembur. Wah terungunukna hegar mana teteh widi. Cek Arda bari jeung ngusapan rambut Nen Padmi. Tuluy kana pipi dua nana kasempetan meumpeung nu bogana keur teu inget. Dalamun inget mah moal teu disentor para mitra. Is Kang, eta ulah dikitu-kitu eum. Cek Mardi nyerenge. Ulah geruh di meumpeung can eling. Engkang malah bieung teuing urang teh bisa ngarampang engke mah. Itung-itung latihan we bisi kajodokeun ka Nen Padmi. Datang tu iwal ti Akang nu bakal kajodokeun teh sabab bener-bener ayeuna mah ditulungan ku urang dikaluarkeun tina tahanan rampok-rampok teh lain. Sigana mah moal ingetkeun deui ka nu ngaran Ni Ahmadi mah. Jabongan Ahmadi teu bisa nyusul ka patempatan rampok. Sedang urang kapan geus wani asup ka guhana tur ngaluarkeun Nen Padmi. Saha deui atuh di? Hali lain bagian Akang mah. Cek Arda meni cacakakakan bakat ku bungah malah leungeun mah teu cicing ngarayap wae kana pipi nu geulis kana pangambung kana alisna lamaina. Duh manjah teh itung-itung latihan ngarangge di mana geus kawin jeung Nen Padmi teu kaku deui da biasa nangusapan damis mah dasar ampir saruana jeung pamolah pangisi gua rampok para mitra. Nu disangka moal aya jalma kadinya ngaliwat teh sabab dina tegalan
nu teu tembong aya jalma satapak-tapak acan, tapi jolohol we aya nu nyalindung nyalinangkeun sarung kucel, baju kucel, calana sontog hideung tur geus sarua kucelna para mitra. Beuteungna bangkeyang katempona buncir bucitreuk ari beungeutna lemes sabeulah nu katuhu nu kencat corob ka wastapak kuris. Mamawa arit jeung pecut katempona siga budak angon munding. Arda jeung Mardi carolohok semu kaget aya nu datang ngaliwat ka dinya teh. Waktosna, para mitra.